Kukituna ngarasa penting sim kuring boga kene hutang 2 tahun ka rakyat Majalengka. Kukituna ngajak ka para wargi, hayu urang sama-sama berjuang dina 2024 keur ngalajengkeun pangwangunan di Kabupaten Majalengka. Sim kuring majak ka urang Cicurug. Ya, da kuring 3 tahun oge bisa memetakan bagaimana pembangunan 2 tahun kacontang hayang dibayar. Kukituna doakeun ibu bapak kesepuan sadayana tim kuring dina tanggal 27 November bade ngiring dari pilihan bupati di Kabupaten Majalengka. Mudah-mudahan ibu bapak ngadukung sareng ngadongakeun. Amin ya robbal alamin. Mangga Pak Kiai pangdoakeun masyarakat Cicurug, pangdoakeun pedagang-pedagang anu di sakola, ulah sampe aya kajadian penyakit Covid anu nimbulkeun dagangna teu laku. Bahkan modalnya habis ya. Makana ka paguyuban pedagang sekolah Majalengka sim kuring ngagaduhan program ka payun Pak ya, akan memberikan permodalan kepada pedagang kaki lima dan pedagang di sekolah ya. Kamari aya pedagang nuti alun-alun 150 Pak, hayang dagang di alun-alun. Itu jawabannya Pak. Kuring nyeun bundaran Munjul nyeun oge tempat dagang. Kuring ngabangun GGM dengan gedungnya dibangun oge tempat dagang si Kewok Raharja. Kuring nyeun Taman Bagja Harja nyeun masjid nyeun tempat dagang. Kuring nyeun jalan di Jalan Bayangkara dipake dagang. Soalnya naon? Seorang pedagang boga 5 dorongan. Jadi Pak Haji cenah sanaos dibangun bergedung-gedung oge da beki nama anu dagangna naon sanah sukuna 2 tapi jadi 20. Di lain pedagang kaki 5 deui pedagang 20 kaki. Keur pedagang sakola sim kuring geus metakeun jeung kepala dinas pendidikan. Kumaha sangkan eta nu daragang di sakola teh dibina. Dibere modal. Dijieunkeun dorongan. Kamari sim kuring nyiptakeun ke jaman sim bupati ngadamel 500 dorongan raharja. Ayo nu kabagian ya. Ya. Sana kabagian. Waduh, Pak Kiai. Dorongan raharja insyaallah urang petakeun.